Out! Oba! Out! Out! Tanda panjang sinenggi sebeda uninga sebeda uninga saur nira tanda panjang sinenggi sabda uninga walapak tia deningasih ya deningasih wasih aja katara gentur rekeng mangun catur gentur rekeng mangun cinarita Prabu Rahwanaya Prabu Dasamuka anu digencet kedua gunung sak kembaran nyata gunung sendara sendari danget ayuna sukma nangablas acayana berem kumalayang di alam merakayangan lungsur ke alam dunia rek nyebarkan bibit rujat angker murka bibit rujat penyakit pikeun jalma anu ipis imana anu jauh dina akidah agama didinya bakal diancikan kumantena kitu kaayaanna anna Seprapatane pun denir rekangan di kagegar muka dia macan Brahmana. Oit! Oit! Bangsat! Aing ayeuna keneh aku malayang di alam dunya aing rek nyebarkeun bibit rujat angkara murka pikeun jalma anu ipis imana ipis akidah anu aya dina agama kita. Iya. Aduh kabong roy ku hadap benda didinya bakal diancikan kukula asuk bakula bakal ngahija eta ka manusa anu lemah iman lemah iman lemah iman ha iya. Oi para denawa denawa sadaya iya ka dia ayeuna di mana ayak bapa mana bapa mana bapa mana di mana di mana di mana ayah kumpul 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 ayah wala gusti ayah naon ayah naon gusti ayah yang gusti wala kadalya la naon gusti out iya iya Eka desa tata jeng aing para dendawa-dendawa kula. Walah kadalah Gusti. Walah kadalah. Walah kadalah. Aya naon Gusti? Gusti, kaula ngaturkeun sembah pangabaktos Gusti. Ya! Diterima, diterima dari asta kali asta pandangan kali dua gua dapat kiwat dengan kula. Iya. Wala kadalah Gusti bade aya naun ngangkir kula para denawa denawa sanesna Gusti kia dulu ien aing ayeuna sukma aing jeung andika rek nyebar ka bibit rujat angkara murka apikeun jalma anu isimana didinya bakal lancar ku urang sadaya wala kadalah Gusti wala kadalah Gusti wala kadalah Gusti siap siap hitung hiji-hiji kamu ocol siap siap
Wiwin siap? Siap. Ben siap? Siap. Oi. Ayeuna keneh. Urang di papancenan lepaskan bantal tadi ku si but-but. Ayeuna urang suang kaul. Ucul, ayo joget cul. Boleh katalah. Aing hayang joget tadi dulu. Ayo. Uyut nyawa ayo. Tak. Kangge Ujang Sahrul. Ampun tulung buyut Jawa anak putu tanah sing lelara gaya tunggak langit kelawan bumi nyawa pacar kia cantik kekasih ayo ucul wala kadala bulan nyekar jaluk pangapura kula nyun doane dijabah kula dendam sampai kapan lilane durung sudi yen durung dadi sawiji aku ampun buyut Jawa seperti kesempat saya boleh kita bareng bersama Tasyana tadi sini dan juga buat pas yang bener kami tanpa terkecuali. Asik coba lah ayo ayo dulu iya sob. Ayo nama angkat rasgut banglus lumampai pun anoman perbancana suta aningali Prabu Rahwana dasa muka diring aku para denawa denawa sadasda lajeng sumbar sumbar kamanikan anoman perbancana suta Rahwana ulah kaget di aing datang. Rasa. Rahwana ulah kaget di aing anuman perbancana suta sia diteang ku aing kakarang sembung ewe diteang kakarang waring ewe sia nek angkut angin nyahok jeng naik elep ayuna kene sia ayah di wisma kediaman bapak Aris sarang ibu cucu ibu ucu urang ngajar Andika Rahwana sia nyebarkan bibit perut angkara murka di alam dunia nyebarkan fitnah-fitnah nyebarkan
nyebarkan cacabean sia bangsat. Boga anak sia ngasupan gadis-gadis cacabean. Ayo nak aing poho cabe-cabean lain cacabean. Kurang ajar sia rahwana. Rek lompat-lompat ke mana? Kasagara si aing di bor ku aing sia pake sumur bor. Sia urang kesoka. Wani sia ke aing rahwana. Oit! Iya! Iya! Bangsat! Anoman! Abong-abong letah awat tulangan sia. Ngomong enak baik ke aing. Wani sia anoman si aing. Ura wani opo. Kowe lanang aing ngen lalaki. Sia awewe aing mah yang jadi laki. Ayo nak kena sia ku aing bakal ditek-tek bang siap. Urang ngajar sia. Maju anoman. Ura kapindu kawet tala dedi sampean. Wow. Aduh, ayo ucul. Urang serang kata si anoman ucul. Mangga Gusti. Ayo, mangga sok. Urang ngajar sia. Paehan kabeh denawa-dana pukula. Aduh, ampun, ampun anoman. Ait, jeng aing bangsat anoman. Urang kapedo kawet. Ait, wasat. Waduh, sia. Ait, brah, dihin pinasti kersayang tumampara. Dihin pinasti kersayang tumampara. Mepak bayak kena lara. Dipungkasku kembang pinetik sini baris sari tutup lawang si kotaka. Atur kesun buat keluarga besar sobat terdekat sudah pada kompetisi ini. Abang berdiri wakil tukul ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permisi.